Kuburanana ngiringkeun janazah ulah haju diuk memeh mayit ditenden diluhureun pundak nu nanggung nu mikul kana taneuh kaasupkeun kana teu sopan kaasupkeun kana teu boga ganjaran. Namun urang ngiringkeun mayit mayit na masih keneh di luhur urang geus diuk lantaran ngiringkeun teh inama jaa itinaan bisyaniha entak terjadi ngiringkeun so teh nganya kana kalakuan janazah jadi henteu termasuk itina lamun janazahna masih keneh di luhur nu ngiringkeunana geus diuk. Teh bagus mah kos gitu. Jadi urang ulah waka diuk ulah waka cicing mun janazah can diturunkeun. Janazah diturunkeun terus diasupkeun ka jero kubur. Cara ngasupkeun ka jero kubur na riwayat ti Abdullah bin Yazid anjeunna ngasupkeun mayit ti arah dua suku kubur. Kubur mayitna dibaringkeun di jero kubur sirahna ka kaler sukuna ka kidul di urang lantaran dikiblatkeun berarti kiblat kibala rijlail gobri belah kidul geus sunahna hadza minas sunnah. Aya nurunkeun mayit teh afdol na afdol afdol ti belah kidul di urang mah apa set ka jero ajenah hendak di belah luhur bae langsung ke hadap ditampa babarengan eueuh masalah ajenah hendak ditukeun bae mah ti belah kaler ka kidul eueuh masalah ajenah hendak ditukangeun di dieu ye di belah wetan eueuh masalah ja inti nama dikubur ngan keur carita afdol ieu adalah ti dieu ti kidul eta sakadar afdol. Pernah baheula gula nguburkeun begitu nguburkeun atuh diturunkeunana di hareup aya kiai nentang cek kiai teh punten urang neangan afdol belah ditu kidul cek kula ulah geus di dieu bae langsung kidul afdol kula cicing bae masyarakat ke cicing dikidulkeun nyana tujak tunjuk bae kiai rada kolot kidul cek utama cek kula teh kiai ka dieu sok nu sejen mundur kiaina kena nurunkeun mayit belah kidul pugu di dinya teh aya pager pagerna aya kawatan. Ayo kiai utama cenah belah kidul bongkar pagerna ku kiai nyana neuleukeun kula bae didelekeun deui sia mah kolot aing mah ngora wani aing ka sia gelut yo tungtungna mah pandeg gelut eta. Hal-hal nu kitu teh teu kudu dipermasalahkeun. Dula deuleu bae deuk nyieun afdol teh imkan apa henteu. Dengkeun di dinya aya pager pagerna aya kawat pas pisan liang kubur eta teh kabeneran aya tangkal kadongdong tangkal kadongdongna rada gede. Mantak cek kula kampak bikeun ka kiai kagok aing mah ieu. Nya cicing bae. Geus teh kumaha kiai bae. Henteu tuturkeun ka kiai kolot. Kidul, kampak. Oh nu ngadieun. Kabeh cicing bae kabeh. Geus teh kiai kiai di dieu bae lah cenah ulah hese-hese mah nya cenah urang kudu mukaan pager. Nah, cek kula teh kiai kumaha ye ka kiai kolot. Kumaha mun diturunkeun di dieu? Oh masalah cenah sebab itu aya pager. Ngomong sia ti tadi. Aju ngaleos nyana balik sok sambarangan bae nanaon teh. Wih, diteluh bisa. Untung mah bae can ka kuburan nya geus diteluh. Ayo bakeur carita lah hal-hal afdol kos kitu ulah sok dijadikeun masalah di lembur teh. Imkan kebenaran urang jadi pamimpin bisa belah kidul ya, Abdul nama belah kidul. Aya nu nentang teu kudu di kidul cenah, di dieu bae di arah kiblat, urang ulah kukumaha. Hal-hal nu kos kitu mah teu kudu dipermasalahkeun. Ayuh bae heulanan teh can pahameun atawa situasi urang teh kos kitu mah. Tah kitulah, jadi nurutkeun afdol mah riwayat Abdullah bin Yazid adkhalal maita min kibali rijlail gobri. Ieu teh sababaraha macem, sababaraha macem ieu teh urang teh dek muru afdol belah kidul bisa tek diantaikeun lamun mayitna kuru, nu di jerona deui tanagana biasa-biasa. Kumaha kuari mun mayitna gendut, mayitna sakintal satengah, ai nu di jerona segede Habib Rozak, asalna bisa payah duaan mayit ka jero ngubrus. Tah ieu nu narimana di jero, wah cek nu masyarakat di luhur mayitna dua. Emang kunaon ieu nu tadi nampa teh kaberi mayit paeh deui. Matak deuleu situasina kan lantaran kukula geus ditajribah, geus ditajribah ieu teh lain lalagaan. Begitu manggi geus kebel bahwa utamana ieu teh belah kidul, berarti ti arah suku. Coba-coba kula teh sosoan sarua emang kiai awal mah, kiai ngora mah sok sosoan, kakarak diangkat jadi kiai teh sok sok. Cek kula belah kidul utama, usah saya aing mah lain nentang ye. Geus dikakidulkeun maitna lintuh, maitna lintuh, ayo nu narimana kuru geus kieu ngageter bae, pan teu bisa ngahiji, pan ngarakatan pan ngabaris di jero, pan liang teh leutik teu bisa duaan bareng. Begitu ka kunu hiji ka dia geus ngaleket teh cenah kieu ieu nu di dieu pan ieu narima teh nulungan pan naon karang-karana leutik liang teh ditulungan numpuk di dia tiluan numpuk. Wah cek gua teh efektif berarti ya, Abdul tinggal Abdul ya, berarti teu beres ya kajian kumaha ge ye. Nah tidinya kan jadi tungtung mah pantai-antai tiluan ngan teu ragag doang ta mayit. Kiai cenah ieu Abdul ge kos kieu heuh emang ieu geus tanggung lah cek teh terus lain. Lu mantap barang pernah kejadian kos kitu kuari nada kuari di dalam mayitna, mayitna kuru kidul kabawaeun ieu mah kajian kumaha ge sebab kuru. Tapi aya nu kuru meureun dosana gede berat berat kan aya mayit model kos itu aya mayit tak kuru jeger jas jeung berat model teh mayit teh berat berat we mayit cak cak nu dihandap ge pan kuru pan berat cenah ieu. Wah ieu mah aya naonan cenah mayit buat teh aya beusian jerona ieu berat terus dikahandapkeun ai ka bawah mah kabangan berat geus diturunkeun teh nya turak cangkeng napas heula je jeuh. Bas sekali-sekali ti dieu coba ti dieu mah ngeunaheun di arah kiblat tet babarengan. Jadi sanajan berat tamait ai ti arah kiblat mah di urang ka bawah bae lantaran bareng pahan. Tuh nu turun teh pan minimal teh tiluan lantaran lamun kaopatan pas sedak-sedak, kelimaan pas sedak-sedak jeung memang sunahna tiluan. Tuh eta ge tah sunah tiluan tadi jero lamun teu berat. Lamun berat mah tambah teu berat keneh tambah deui pas sedak-sedak los. Pernah deui tah pan Abdulna tiluan maitna gede, begitu diturunkeun diturun sekolah tambah deui ulah cenah. Cak usaha urang teh Abdulna tiluan ieu ngareketek ya bisa ya Abdul tinggal Abdul ya. Teh eta kumaha situasi kos kitu mun normal-normal nu di jero kuburanana gelede jeung aya tanagaan maitna atau seimbang utama belah kidul turun ke handap oh masalah. Tapi ketika mayitna gede ulah coba-coba belah kidul lain lalagaan kula geus pernah eta kos kitu teh nurunkeun mayit nitah doang kidul utama mayitna gendut eta lah terjadi seperti itu numpuk di hareup tiluan kieu teu ka bawah pan digolosorkeun ka dieu ieu ragag ieu di dieu mah mawa ka dieu kabehan ja berat ditinggalkeun ku saurang ngaleket teh ka handap suku eueuh nu nyekel. Nah jadi eta mah orang kos kitu beker carita meureun ye Abdullah bin Yazid Nyana galede urang Arab kajen kuku ge nu paehna leutik ieu atau kuru. Jadi bisa ti ditukeun. Net. Lamun nu maot mah kos Haji Rojali. Nu nyaho di Haji Rojali sok diuk di dieu teh tah. Muh gendutnya nama becak ku sorangan hampir teu mahi. Haji Rojali nyana teu ngaji ge lain teu ngaji eureun. Jadi teu kuat leumpang. Teu kuat leumpang, awak nu gede jasa jadi leumpang teh teu kuat. Teu kuat nyana teh naik motor ge ngomong ampun. Lepas kukula ditambah BMW we atuh ji, cek kula teh meuli BMW. Ai motor atuh bangsa motor ieu mah motor naon garang bangsa Mio atuh gara ketek. Ketek. Cek Mio teh bukan ukuran saya. Tah ieu mun carita maot nu gede teu bisa belah kidul kajen kuku mah ge tetep belah hareup. Nah, ieu mah jadi kasimpulan nama urusan kos kitu utama tinggal utama kira-kira teu kabawa tetep belah dieu. Tah ieu jadi loba pengalaman kula mah. Hiji pernah aya nu nitah kidul bae kiai aya pager datang ka cakula kiai na titah nurunkeun kagok aing mah. Oh, cek kiai barang kiai na kadinya aya pager. Bingungeun nya ge. Tadi ge geus kadeuleu cek kula teh aya pager di dieu bae. Akhirnya tetep di hareup. Pernah eueuh pager titah di belah kidul teu kabawa lantaran gendut. Mentak datang ka kuari geus ulah dimasalahkeun kos itu kumaha ngeunaheunana bae lah. Kumaha ngeunaheunana bae mah keur carita afdol mah tetep belah kidul mun kira-kira kabawa. Mun teu kabawa tetep ngeunaheunana belah dieu. Jadi bareng belah dieu mah narimana bet ka handap. Tah kitulah. Jadi hiji ngiringkeun mait ulah waka cicing ulah waka diuk, maksudna ulah waka diuk memeh mait diturunkeun ti pundak anu ngiring anu ngamanggul. Lantaran kurang menghormati urang ka mait, lamun urang kaburu lamun urang ti heula diuk mait encat. Nomor kedua ketika mait diturunkeun utamana belah kidul ge lamun kabawa, mun teu kabawa urang neangan deui solusi belah hareup. Tah kos kitulah carita afdol mah tetep afdol belah kidul mun kabawa. Al ma'nal ijmali wallahu a'lam.